Lagi. Naon? Yaip ka mana yang tadi nu nongkrong emang di dieu? Teuing teu apa? Teu katempo-tempo. Heeh. Meni balaga ini mah euy. Lu biasanya mah ke dia maneh mah suka aya kopi apa rokoknya. Lu enak mah kalau di zaman. Tah. Lagi neng. Yep. Balaga. Balaga geuning tah. Teuing pindahan. Linglung apa? Balik balik. Yep. Yep. Ih. Oh, astagfirullahaladzim. Balik balik mana? Kontak aing heueuh teh mah. Yep. Kunaon sih nu linglung? Duduk duduk duduk. Diuk lah diuk. Carita sok eh naon? Naon deui kunaon? Lah, keur dilema blak euy. Dilema kunaon? Udah kayak ngeun taneuh ye. Taneuh jeung naon? Yang nyeun imah. Jeung imah. Kira-kira aya nu ngajual taneuh eueuh? Heula. Cenah pernah ngadenge. Oh heueuh Mang Ohel. Ngajual taneuh cenah. Belah mana imahna? Ah, bedinya deket. Hampir atuh yuk. Di susul. Kami kayak mana? Heueuh lah. Cek lah tuh. Lumayan lah. Lumayan nih. Cair ya. Komisi. Komisi. Tah bedinya tah mana? Mangsa kumaha sih taneuhna? Lega teu? Teuing urang teu apal. Kau teh tanyakeun ka jalmana. Tuh geuning. Tuh aya jalmana. Aya keur main HP. Pada rusing. Jual taneuh teu payu-payu, kadar taneuh teh sapira. Ngabutuh bra ieu duh teuing. Segera sugana anu butuh DM we gitu. Ka Mang Ohel nya. Assalamualaikum Mang Ohel. Waalaikumsalam. Mang. Alhamdulillah. Di mana ieu euy? Dieu nya teh Mang. Oh, kumaha kumaha? Kamari cenah ngadang mah jual taneuh. Nya tuh aya tuh gigireun imah saeutik kitu teu teu loba lah. Anu butuhna Mang Yayip. Oh, butuh taneuh? Nuhun Mang. Sabaraha lega di taneuhna? Lumayan lah, aya lah. Yang sakalieun mah bisi arek ditempuh ayu. Ayu atuh yuk. Oh. Ayo tuh lah. Ayo tuh. Komisi. Yang nah, ini meuli taneuh. Yang pimaheun budak Mang. Oh, jauh keneh teu lokasina. Ah, deket tah. Kok kedeng deui. Tuh. Taneuhna. Hah? Tuh balek. Urang mah meuli taneuh jang nyeun imah lain jang nyeun bata. Lokasi. Aduh.